Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra kaum dangu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wilujeng tepang dangu desa sim kuring Kang Ruyung di channel anu matu Ruyung 83. Dina acara ngadongeng para mitra. Urang teras kedai hanca dongeng anu katunda, dongeng anu judulna Cicoret Jawara Pinunjul, bagian ke-77 karangan Kang Hardian. Puji sinarang syukur orang panjatkan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat sinarang salam mugi dicurahkan ke junjunan orang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Supados tenyang kolong kana waktos, mangga atuh pala mitra, urang sami-sami neraskan jejer cerita anu katunda, cerita atanapi dongeng anu judulna Si Codet Jawara Pinunjul, bagian ke-77 karangan Kang Hardian. Warga nu pasedak-sedak di gerbang panto pager teh kabeh netep ka saurang lalaki nu datang harita. Saurang lalaki nu datang muru ka hareupeun juragan Sarweni. Dirina nepikeun warta ka juragan Sarweni yen si Codet nu aya di hareupeun juragan Sarweni teh lain si Codet nu salila ieu disaembarakeun. Jeung mastikeun lain saca nu jadi palakuna. Sakumaha sangkaan juragan Sarweni katut para warga? Sajongjolan mah juragan Sarweni teu cuma rita. Dirina kalakah neuteup ka saca katut Cawistra. Teulila juragan Sarweni muka babaran lisan. Nah bener udah ceritakan ku maneh teh apau ku sabab mun kasaksian maneh bohong tangtu kaula moal mere ampun ka maneh. Leres juragan, abdi tengah bohong, abdi wantun sumpah, ku sumpah naon wae oge. Ku sabab katingali ku abdi nyalira sanes ukur eceuk atanapi bejati batur. Abdi nyalira ningal si Akang ieu mampu ngerubuhkeun si Codet mamalihan nutos mawa kabur nyisari. Tetela juragan, si Codet mamalihan teh badegana agan nyalira nu biasa miara kuda juragan. Maksud maneh teh si Mardawa apa? Ah moal mungkin atuh maneh geus nuduh tanpa dasar apa kusabab si Mardawa karek sabara poe gawe di kaula. Kaula tengah bohong juragan, ku sabab katingali ku abdi nyalira. Tutah si Codet mampu dirubuhkan ku si Akang iya. Si Codet memalihan teh kapiuhan. Pamente katut jirim nak robah jadi si Mardawa. Juragan. Terus mana ayana si Mardawa? Nah lain bawa keharapan kaula. Sopo memaneh bener mah. Apo? Kaula? Apo arap ap erup? Tak bisa ngajawab. Kusabab dirina teu bisa ngabuktikeun saupama di tempona bener si Mardawa. Da memang, mangsa harita tutas dirubuhkeun ku Cawistra, si Mardawa teh jirim nangiles teuing ka mana. Mana buktina apeu mun nya bener-bener palakuna si Mardawa? Kasaksian maneh teh kudu dibarengan ku bukti. Lain caritaan hungkul. Tapi juragan, kaula bener-bener tengah bohong. Alah, silain ge sarua apeu, boa-boa maneh ge saongkol jeung ieu mangkeluk. Teu aya untungna kaula ngabohong juragan, kagua naon abdi ngabohong. Kaula bener tengah bohong. Kaula wani sumpah ku ngaran indung kaula sorangan. Ah, lobat cumarita teuing sia teh apau. Bener-bener gede bohong maneh apau.
Juragan Sarwani ngangkat leungeuna arek nampiling pipi si Apeu. Tapi kaburu katewak leungeuna ku saca. Cukup juragan. Anjeun teu kudu make cara nu kasar sarupa kieu. Lepaskeun leungeun kaula codet. Kurang ajar. Parieuskeun we leungeuna saca. Sok piteskeun. Tumanteuing. Cik Cawistra mairan. Saca ngalepaskeun leungeun juragan Sarwani, terus netep antep ka juragan Sarwani. Juragan, tuduhan anjeun ka kaula ge sarua tanpa dasar. Kudu kumaha kaula ngabuktikeunana sangkan anjeun percaya ka kaula? Geus puguh maneh palakuna jurig. Montong pura-pura sia, siga jalma nu teu boga dosa. Saupama kitu kaula teu bisa maksa. Teu bisa maksa anjeun sangkan percaya ka kaula, juragan. Jang kaula mah teu jadi pasualan. Nu penting kaula geus ngajelaskeun ka anjeun, juragan. Nah, ari maneh saca, tampiling saeutik mah cungurna. Aduh, sia. Juragan Sarwani awakna sasampoyongan, badi nyekel biwirna nu harita ditampiling ku Cawistra. Rasakeun ku maneh monyong. Untung huntu maneh teu merongok oge. Labok sia. Heh atuh Mang, maneh sok saruana. Ceuk Saca bari jeung muncereng ka Cawistra. Yah, jamak sakitu mah Saca. Ngan saukur ditampiling biasa. Kurang ajar. Geura init maneh duaan ti dieu sia. Init ti mah dewek. Teu kudu dititah init ge dewek duaan bakal init monyong. Sarwani, jelema tegableg ka era. Sabot kitu kadenge sora nini-nini ngagero di jero imah. Sarwani, kewan kadieu tulungan si Nyai Gusti. Nyai kunaon atuh hidup teh? Ngadenge kitu juragan Sarwani gura-giru abus ka jero imah. Urang init. Nah, ari maneh ngadon ngahenen. Kehala Mang, kehala. Ceuk Saca nepak tak-tak Cawistra. Eh, naon deui we atuh mare teh? Buru. Ini teh dieu. Aing geus teu sudi ningali beungeut si Sarwani. Di jero imah juragan Sarwani ngagero. Codet, kurang ajar sia. Dikumahakeun budak aing bangsat. Suruntul keluar juragan Sarwani di jero imah. Bari ngacungkeun bedog. Lompat ke arah Saca nu aya di palataran. Tutas deket bedog teh diheumbatkeun kana dada Saca. Tapi aneh. Bedog teh teu bisa antel kana dada Saca. Padahal dina jarak sabeberapa senti deui. Juragan Sarwani nakerkeun tanagana. Weleh teu mampu. Kalahkah dirina sorangan nu leuseuh beakeun tanaga. Terus awakna ngudupluk kanu lemah. Bedogna lepas tina panyekelna. Segeruk teh dirina ceurik. Maneh kacida telengesna. Dikumahakeun budak kaula codet. Boga salah naon kaula teh ka maneh. Tepi ka maneh teh ga ngarusak jeung ngancurkeun kahirupan anak kaula. Gep Saca nyekel tak-tak juragan Sarwani. Karasa aya hawa aneh nu kaluar tina leungeun Saca. Hawa tiis nu nyaliara kana awak juragan Sarwani. Nebarkeun rasa tenang kana hate jeung pikiran juragan Sarwani. Nu tumerapna juragan Sarwani bisa ngontrol dirina sorangan. Tina segala rupa kasedih, kakeuheul jeung kajengkel. Nu nyangkaruk dina hatena. Thank you.
pok saja cumarita. Tenangkan diri anjen juragan. Sikap anjen serupa kia moal bisa ngabereskan segala rupa pasualan nukaranapan ku anjen. Tulungan anak kaula. Nyisari, ayo nakalah ketambah parna. Tulungan anak kaula. Juragan Sarweni tungkul bari nyusut Cipanona. Matak nak maneh teh tong teas hate Sarweni. Tetep weh si lain teh butuh pitulung tibatur, khusus nak tisi saca. Kaula meredih ke anjen duaan. Ubaran anak kaula, tulungan. Tulungan anak kaula hiji-hijina. Ari geus kieu mah aing ge watir saca. Sok atuh saca, pangubarankeun. Pangubarankeun tah budak si Sarweni teh. Saca unggeuk tanda satuju. Sok nangtung si Laing Sarweni, kalakah andi praksia teh, mengeslah montong leweh segala rupa, si Laing teh lalaki, era ketempo keluarga. Jung juragan Sarweni nangtung, pok dirina cumarita. Tulungan budak kaula codet, selamatkan nyawa budak kaula. Tangtu juragan, kaula bakal ngusahakan setekah pola, sekemampuan kaula. Saupama Andika mampu ngubaran anak kaula, kaula bakal mere hadiah setengah di harta kaula ka Andika duaan. Heh Sarweni, dengekeun ku ceuli maneh. Sakali deui maneh ngomong kitu ditampiling ku aing. Si Saca katut dewek tengarepkeun harta maneh, monyong. Sok-sok geura ubaran anak maneh. Boro. Cek cawista teu sirik nyurung-nyurung awak juragan Sarweni sangkan gawat abus deui ka jero imah. Tutas kitu mah tiluanana teu talangke deui abus ka jero imah. Pala warga harita can aya nu bubar. Sigana hayang apal kumaha nasibna nyisari budak juragan Sarweni. Nu harita rek diubaran ku Saca. Sani, untung gede maneh menang taruhan sagala. Tetela eta jalma teh jago euy. Si gampol tepi ka teu wala kaya kitu. Kalah ka ngelempreh sare dina taneuh. Marukankeun aing dilawan atuh. Duh, pamoga we nyisari teu kana naon bisa diubaran. Ya heueuh, dewek geus sarua ngarepkeun kitu. Pamoga we nyisari bisa cager sabihara sabiharina deui. Dewek ge ngadoakeun jeung kahadean nyisari. Nya budakna ge bageur eta mah, sopan di keur geuris teh alus budina. Beda pisan jeung bapakna. Ngomong ge sok teu kangeunaheun. Sifat nyisari jebles pisan, nurun pisan ti ambuna, ambu sarsi jenatna. Di jero imah, tegasna tengah imah, nyisari kasampak kekerjetan. Bahamna ngabudah, matana burial buncelik siganahan kanyeri. Juragan Sarweni geus merenyeng deui we rek cerik, ningali kaayaan budakna. Ganceng tulungan budak kaula. Aduh. Awas ma, ma awas, nyisi heula. Si Nyai rek diubaran. Sok ganceng ubaran si Nyai sujang. Saca gewat ngangkat punduk si Wanoja sangkan diuk nyalonjor. Dua lengan Saca diantelkeun dina tonggong si Wanoja. Tutas kitu Saca notok pangkal beheng jeng dada. Rep weh nyisari langsung cicing. Saca ngagolerkeun awak si Wanoja beuteungna diteken tarik ku Saca. Ari borolo teh nyisari ngutahkeun cairan warna coklat semu hideung. Awakna didiukeun deui ku Saca, beuheung nyisari diurut sababaraha kali. Borolo deui we, nyisari utah ayeuna mah leuwih loba. Juragan, kaula butuh kalapangora. Kalapangora? Loba kalapangora mah kekelanan
Urang ditahela, urang ditahela ngala. Juragan Sarweni guragiru deui kaluar. Ningali apeu nu masih aya di tepas imah. Apeu pangalakeun ka pangora di pipir imah, buru. Mangga juragan. Rikat apeu luncat di tepas imah, terus lompat ka pipir. Telila apau datang deui mawa samanggar kalapa ngora. Dapugu kalapa teh tepati jangkung. Dibantuan mawa anakku Sani. Iya juragan. Hiji weh loba-loba teuing apau. Sor kadikeun. Cag we kalapa sahulu dibawa ku juragan Sarweni. Ari ieu kumaha juragan? Seueur keneh. Dahar kumaneh we apau. Walon juragan Sarweni bari ngaleos ka jero imah. Iya, kalapa ngorana codet. Aduh, candi pesek deh, poho. Reka mana mane Sarweni? Kadieukeun kalapana, ngadon dibawa keluar deui. Candi pesek kalapana. Bedong kaula di luar. Kadieukeun. Cawistra ngarebut kalapa anu dicekel juragan Sarweni. Nah, kudu make bedong sagala. Kieu ye. Ramo Cawistra nyecep jero kanu kalapa. Terus dicabut, kalapa teh molongo, tutas kitu dibikin kasaca. Nyapu guh weh, juragan Sarweni mangan saukur olohok. Kusabab jang diri nama aneh meren. Tutas cai kalapa diinumkeun. Kaya nyisari ayana mah leuwih mendingan batan tadi. Malah ayana bisa nyarita segala sok sanajan pegat-pegat. Kang Codet. Nah ieu teh Kang. Ieu teh Kang Codet. Saca tenembal nganeuteup weh bari jeung imut. Kang. Abdi teh cinta ka Akang. Ulah tinggalkeun abdi deui nya Kang. Bawa abdi ka mana we Akang lumampah. Pokona Akang ulah ninggalkeun deui abdi. Ayeuna mah mending Nyai istirahat. Sok geulah golerkeun. Golerkeun deui awak Nyai. Si Waroja teh nurut. Bari tetep leungeunna mah nyekel pageuh kana leungeun saca. Rep weh, si Waroja teh peureum. Dirina langsung sare. Sigana pangaruh totokan jeung kalapa nu dieunumkeun tadi. Kumaha budak kaula teh Codet? Nah, tekuna naon? Tekuna naon juragan? Ngan sawatara waktu mah nyisari teh perlu istirahat. Keun ulah waka diganggu heula juragan. Ceuk saca bari jeung ngalepaskeun leungeun nyisari nu masih nyekel leungeunna. Di tengah imah, kabeh jama ngabaratem, tayanu cuma rita. Boh kitu juragan Sarweni siganu kaku, bingung rek ngomong naon. Telila kadenge sinini cuma rita. Alah, tadi sungguhan si Ujang doaan teh. Lah nini rek mawa opion si Ujang. Yah, kenwe lah nih. Da kaula duaan walila di dieu. Ayeuna gerek langsung init. Kudeung ngopi heula sujang. Cik sinini jengkat nangtung indit ka dapur. Hayu atuh saca. Urang biang ayeuna. Hayu mang. Juragan. Kaula duaan ayeuna rek neruskeun deui lumampah. Nyisari budak juragan tekuna naon? Kaula geus ngaluarkeun racun nu aya dina awakna. Racun? Racun naon maksud Andika teh Codet?
sahanu mere racun ka budak kaula? Kaula teu apal juragan sahanu geus mere racun ka budak juragan. Nu jelas racunna memang moal mata ngabahayakeun ngan saukur mangaruhan kasadaran Nyi Sari Hungkul. Tapi tetap saupama diantep eta racun teh bisa ngarusak kasadaran Nyi Sari salilana. Saha jalma anu wani ngaracun budak kaula codet? Saupama lain Andika nu merena ku sabab budak kaula dibawa ku Andika. Ari maneh geus mimiti deui nuduh ka si Caca. Bisa jadi badega maneh sorangan nu mere racun ka budak maneh sakumaha kasaksian salah saulang warga nu rek ditampiling ku maneh tadi. Maksud Andika teh kasaksian si Apeu? Kaula masih cangcaya ku sabab manehna teu mere bukti ka kaula. Apeu? Nah maneh masih aya di luar? Celengkeung di luar aya nembal. Abdi juragan. Manawi anu tiasa dibantos deui? Oh, geuning maneh aya keneh. Kadieu Apeu abus ka jero. Mangga juragan. Kurutak Apeu abus ka jero imah bari jeung darengkuhan. Juragan, sampean abdi kalotor juragan. Keun we lah. Sok kuat kadieu. Sok. Diuk di dia Apeu. Cek weh Apeu diuk sila. Tepati jauh di juragan Sarweni. Apeu, sok ngomong nu jujur ka kaula demi kahadean salerea. Kasaksian maneh teh penting pisan. Nah bener nu dicaritakeun ku maneh teh yen si Codet nu aya di dieu ayeuna lain si Codet nu bawa kabur budak kaula Nyi Sari. Juragan, kanggo naon atau abdi ngabohong ka juragan? Daek rapet tah bujur kaula teu bisa jengkat deui ti dieu saupama kaula ngabohong. Si Codet memalihan teh badega agan nyalira. Maksud maneh teh si Mardawa? Mohon juragan, kedakumaha abdi ngajelaskeun ka agan supados agan teh percanten ka kaula? Saupama itu percanten mah cobi tinggal ka kandang kuda atuh juragan. Nah si Mardawa teh masih aya keneh di dieu atawa henteu? Abdi mah yakin si Mardawa pasti tos kabur. Tos kabur ti dieu juragan kusabab banyamaranana ayeuna mah kabongkar. Coba tita si Wagon atau si Karsa ka dieu Apeu. Aduh, kumaha carana juragan? Pancenteng agan teh sadayana ge ngajararan tang nangtung siga patung di payun. Taya nu bisa ojah saurang oge. Saca, geuwat lepaskeun pangaruh elmu maneh. Teu balik maneh Saca. Sakalian urang teang ku salerea ka kandang kuda. Nah bener. Si naon tadi teh? Mardawa, Kang. Eta. Si Mardawa. Nah, masih aya keneh di kandang kuda atau memang maneh nanggeus kabur? Di palataran imah, ulasan centeng juragan Sarweni geus bisa ngagerakeun deui awakna masing-masing. Tutas Saca ngalepaskeun pangaruh elmu nu dipapatkeunna. Malah gampol nu kapiuhan ge ayeuna mah sadar deui tina kapiuhanana. Tutas Cawisra ngalirkeun tanaga lapisan kana awak gampol. Sangkan tatu di jerona teu parna. Gampol dipayang ku dua baturna. Kusabab can bisa ari nangtung ku sorangan mah. Juragan Sarweni di baturan kudua centengna Karsa ka Tutuagon muru ka kandang kuda. Dituturkeun ku Saca Cawistra katut Apeu. Malah sanige ngilu. Panasaran sigana teh. Kandang kuda juragan Sarweni kokoh tetengan neangan Mardawa. Badegana nu digawekeun miara kuda. Kandang teh lega. Da puguh ngahiji jeung wangunan tempat Mardawa ngadon sare di dinya. Diteang ka ditu ka dieu malah ka jero wangunan weleh. Juragan Sarweni teu manggih Mardawa aya di dinya. Ka
sebelan. Kamana Ari Simardawa Karsa? Pagon? Tanya juragan Sarweni kadua centengna. Aduh, kaula mah teu apal kamana inditna Simardawa juragan. Panti tadi isuk ge kaula mah katut si Wagon ngajaga di gerbang hareup. Piraku maneh duaan teu ningali Simardawa ngulantang. Nah, keur ngarit kitu. Ngalajukut jang parap kuda. Ah, moal mungkin juragan. Kusabab mun manehna ngarit, pasti keluar jalan hareup. Tepung heula jeung kaula duaan nu jaga di hareup. Tapi ieu mah mana da eueuh. Walon Wagon. Nya ka mana eta mangkeluk teh atuh? Coba tanyakeun ka Simardi juragan. Kusabab tadi isuk waktos agan bade angkat keluar, Simardi mawa kuda padati di kandang kuda nya teh dieu. Pasti dirina tepung heula jeung Simardawa. Mana si Mardi atuh? Cik Orwan. Abdi juragan. Kurunyung seorang lelaki jangkung ipis datang nyamperkeun. Mardi, nah maneh tadi isuk ningali si Mardawa aya di dieu di kandang kuda? Puguh juragan, ti tadi isuk mangsa abdi nyandak padati kaluarge, si Mardawa teu aya di dieu. Malah dilebet enggon oge, si Mardawa teu aya juragan. Kurang ajar. Nya ka mana eta mangkeluk? Indit tanpa minta izin heula ka kaula. Nya tangtos moal uidik hadiah juragan. Kusabab rusiahna tos kabongkar. Walon apeu. Haram jadah mun bener teh. Eta mangkeluk basa saminggu ka tukang merdih datang ka dieu minta pagawean ka kaula. Mani pikawatireun. Ngakuna musafir ti tatarwetan. Nu beakeun bekel di tengah jalan. Kurang ajar, teu nyangka tetela si Mardawa palakuna. Tangtos si Mardawa juragan, soca abdi masih awas. Jalma nu dirubukeun ku si Akang ieu, nya eta pisan si Mardawa. Saupama kitu mah si Mardawa lain jalma biasa, si koplok teh. Manehna mampu ngarubah jirimna sagala. Nya make elmuna nahaon tamang keluk. Yah, si Mardawa nu ngajirim si Codet teh ngan jalma biasa Sarweni. Nu kakara diajar elmu malih rupa. Bisa ngabedakeun meureun maneh ge Sarweni. Si Codet nu asli jeung nu mamalihan. Sok tempo ku maneh si Saca. Dedeganana ge beda atuh. Juragan Sarweni neutep antep ka Saca. Tiluhur tepi ka handap. Tegueh. Juragan Sarweni teh si ganu ngarumasakeun dirina geus salah irongan. Si Codet mamalihan nu kungsi panggih sababara kali mulampreng neror di imahna teh memang katingali perbedaanana. Tidak bentuk awak jeung keureutan beungeut. Dirina karek sadar. Katangar jelas ayeuna mah disidik-sidik memang beda. Sok sanajan sakilas mah siga mirip tapi beda tina keureutan irung jeung bibir. Boh kitu deui awak. Malah goresan tatu dina pipina ge beda, teu percis siga si Saca. Tungtungna mah juragan Sarweni deureuy ciduh. Dirina ge ngarasa wirang di kolong catangnya gede nya panjang. Geus nuduh jalma nu teu tua teu dosa. Malah jalma nu ditudingna teh geus nulungan nu jadi budakna. Mun bisa ngaliang tangtu dirina leuwih milih ngaliang. Nyumputkeun rasa kaera nu taya papadana. Kumaha Sarweni? Naha maneh kakara percaya ayeuna? Atawa keukeuh nuduh si Saca? Jawab monyong. Hampura we Kisanak. Sujang, ieu mah memang kasalahan ti diri kaula sorangan. Kualatan kaula geus kabalejog ku si Mardawa. Jalma atah adol nurus tunjung teu boga cedo. Hampura kasalahan kaula, Jang. Geus nuding si Ujang nyarekan beak karep. Alah, sia teh ngeunah menta hampura. Tangtu kaula ngahampura juragan. Da kaula ge teu nyalahkeun sapinuhna ka juragan. Nuhun kasep. Geus ngahampura bapa jeung nulungan anak bapa.
kumaha jadina mun eueuh si Ujang? Mun eueuh si Ujang di dieu jeung si Akang? Ceuk juragan Sarwedi bari jeung ngareret ka Cawistra. Cawistra, sebut ngaran dewek Cawistra Sarwedi. Nya Kang Cawistra. Jeung si Ujang teh saha ngaranna? Ti mana asalna? Jeung rek ka mana tujuanana ieu teh? Nah, si lain teh nanya teh panjang-panjang teuing Sarwedi. Ngaran kaula saca juragan, asal kaula ti Tatar Wetan. Tujuan kaula ka Tatar Kulon. Jeung ieu amang kaula Mang Cawistra. Baru si Ujang teh ti Tatar Wetan. Nah, bisa kabeneran kitu atuhnya? Si Mardawa ge ngaku nama urang Tatar Wetan Sujang. Karek saminggu gawe di dieu jadi tukang miara kuda. Wah, si Codet mamalihan alias si Mardawa nurus tunjung Ucing Garong teh urang Tatar Wetan nya. Saca, naha maneh boga musuh di lembur asal maneh? Sigana si Mardawa boga dendam pribadi ka maneh saca? Pasti ti dirina kungsi boga pancengkadan jeung maneh. Nu buntutna nyieun balitungan ku cara sarupa kieu. Kaula mah teu wawa-wawa acan, Mang. Ka eta jalma. Komo deui boga pasualan jeung manehna? Nya saha atuh si Mardawa teh? Bet hayang ngancurkeun jeung ngotoran ngaran maneh saca. Wanci Sariak Layung, saca katu Cawistra masih aya di imah juragan Sarwedi. Para warga geus pada bubar. Harita mah balik ka imahna masing-masing. Tutas apal kajadian nu sabenerna. Juragan Sarwedi masih anteng ngobrol jeung saca di tepas imah. Malah Nyi Sari geus sadar. Awakna geus karasa mendingan ayeuna mah. Kabeh kajadian dicaritakeun ku juragan Sarwedi kanu jadi budakna. Ngan katingali Cawistra we, nu ti tadi ereng gereter siga hayang buru-buru indit di dinya. Hayu saca, urang geuwat indit. Cawistra noel ka saca. Hayu Mang. Juragan. Can kebat saca neruskeun caritaanana. Datang kadinya gampol centeng kepercayaan juragan Sarwedi. Bari lempang dituntun ku baturna. Kaayaan gampol tutas tarung jeung Cawistra katingali ripu. Sok sanajan ayeuna mah geus rada mendingan teu kawas tadi. Juragan. Gampol. Nah maneh teh lain cicing ari can cageur mah. Ayeuna mah rada mendingan juragan. Cek gampol bari ngaleret ka Cawistra. Aya naon gampol? Kieu juragan. Sok diuk-diuk gampol. Mani asa areungap ningali nage. Sok diuk tah, kitu diuk. Naon rek dicaritakeun kumaneh teh gampol? Kieu juragan. Kaula dimangsa ieu rek mundurkeun diri jadi kepala keamanan. Nah, maneh boga pamikiran serba kitu gampol. Terang nyarira ku juragan. Ngajaga diri kaula ge kaula teu mampu. Pancen nu diparintakeun ku juragan taya hiji ge nu bisa dibereskeun. Kaula ngarasa teu pantes jadi kepala keamanan. Tangtu juragan ge temerlukeun jalma kawas kaula nu taya gunana. Oh, alatan eta maneh teh rek mundurkeun diri. Gampol. Kaula nganggap maneh lain saukur kepala keamanan hungkul. Tapi leuwih teh eta, maneh geus dianggap keluarga kaula.
Maneh gawe jeng kaula geus cukup lila, gampol. Nah, make kudu ngundur ke diri segala. Cek saha maneh taya gunana. Maneh katut batur maneh geus bisa ngajaga keamanan keluarga kaula ti kejahatan si Karta katut gorombolanana. Tapi juragan, dumeh kitu teh kusabab juragan sok mere upeti ka si Karta. Nah, maneh percaya kitu wae ka si Karta. Gampol. Jalma kawas kitu dibere upeti atawa henteu ge, bisa wae maneh nanyian paningkah ka keluarga kaula. Kusabab di dieu aya maneh, saeutikna si Karta teu daek nyieun pamolah ka keluarga kaula, gampol. Yakin si Karta mikir dua kali mun kudu paduhareupan jeung maneh. Dewek yakin maneh lain sieun ku si Karta. Tapi sieun kanu jadi guruna Eyang Eka Jaladri. Lain kitu, gampol. Ya juragan. Memang kitu. Justru eta kaula masih ngabutuhkeun maneh. Katut batur maneh, gampol. Salila si Karta ku melendang keneh di alam dunya, maneh tetep gawe di dieu jadi kepala keamanan. Isukan si Karta pasti datang ka dieu mawa upeti ti kaula. Tangtu kaula ngabutuhkeun maneh aya di dieu, gampol. Kumaha jadi namun eueuh maneh? Nuhun juragan. Kaula masih dipercaya. Memang kaula percaya ka maneh, gampol. Si Karta, maksud maneh si Karta jalma kepercayaan Eka Jaladri ke gedug rampuk ti Tatar Kulon nu isuk rek datang ka dieu teh? Juragan Sarwene neuteup kaca Wistra. Pok dirina cumarita. Nya, geuning Andika apal ka si Karta. Tangtu dewek apal kaula sorangan nu bakal modaran si Karta. Di leungeun dewek si Karta kudu modar. Saca, jadi tuh kudu capek-capek dewek neangan si Karta. Isuk bakal datang ka dieu cenah. Gampol katut juragan Sarwene. Moloho. Dua nana neuteup seukeut ka Ca Wistra. Tutas Ca Wistra cumarita kitu. Kauntungan jang dewek saca. Mitra kaum dangu, cak dwi kadieu heula dongeng anu judulna Si Codet Jawara Pinunjul bagian ka-77 karangan Kang Hardian. Sanes waktos urang teras gendei, hapunten samudaya kelepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Thank you.